Hirup teh balangsak-balangsak teuing nya dah. Hayang boga duit, hayang ulin leumpang. Coba meuli motor, boga duit meuli motor meureun. Si Cahyo aya moal nya. Sugan si Cahyo menang pagawean, hayang ah. Tuh si Cahyo sih teh tagug-tagug nama euy. Ah, aing Cahyo euy boga duit ieu mah euy. Boga gawe aing ah. Hayang udud, hayang ngopi, tapi dompet euweuh isi. Kapaksa ngajual HP nu euweuh casing jeung baterai. Sasaran susah teuing aing hirup euy. Aduh Gusti nang tayungan mugia kasalamatan Nyai Asih rerendengan sing menang randa anu mencrang. Itu randa teh teh kabulkeun asana ku Gusti teh euy. Nuju naon neng? Cali ku amang. Neng randa lain. Aku nu kiran dari AA. Sugan we randa anak 10. Anak naon? Bagong. Kamana? Buku neng neng kita tadi. Neng randa. Neng main randa. Janda. Ah tuh. Naon sih? Ya, naon we? Cali teh main cali. Ini dia. Kan euy. Neng ka mana? Duka bukan ka mana? Eh, buku sorangan ya. Heeh. Nya. Heeh. Neng ka mana? Jadi na goblok awewe teh ieu mah. Duh, aing siksa wae aing mah goblok. Hah? Udah. Itu mah ganteng mah ieu. Sakalian we kitu tah. Belieu. Ayo kemana sih ya? Cahyo lain. Heeh. Kadang terpusing euy. Pusing kunaon? Boga duit, hayang meuli motor supaya bisa menang awewe. Padahal loba duit teh meuli motor CRF nih. Aing nyaho carana. Aing ngilu we. Tapi kira-kira jadi ongkos moal. Jadi asal mawa ieu we heulai, bakakak heulai. Heeh. Heulai. Naik naon ayeuna? Digawe. Ente cenah mana yang sugih? Ah, yang beunghar. Ayo lu. Itu. Ka dieu. Ditu wae. Nyang Foto di mana? Ari moal mah nyang geus entong ah. Itu. Ayo. Eta budak si Cahyo neangan duit pan nyeri awak aing euy. Yuk. Karak nangkarak nangkarak. Dua nya. Aing ka ditu heula. Kemana? Kupingnya ka ditu heula. Itu tuh ka tetangkalan gede. Rek naon tangan gede? Sini. Oh, atuh lah. Duluan heula. Baik dina kini ka dieu ka dahareun. Dah kan dia sok aya randa tadi aya. Proyek-proyek euy. Ya jang aing ge. Lah, nungguan di dunungan ya infona. Pusingnya euy, euweuh wae duit dia. Sarua urang ge kebutuhan ya loba lah. Ah si John jeung si Asep sih dah. Ya proyek ya, proyek kegedean. Eh. Ma. Naon kumaha maneh? Cager. Kagak. Kan dompet teh cager. Iya ya urang aya. Iya ya. Diobrol euy. Naon? Iya ya budak cina yang sugih coba. Geus maneh kieu we maneh cing cakal eta kumaha? Cakalan. Ah, cakalan naon? Cakalan naon we? Ayo Siap. siap. Manehna cina kitu teh ngawurkeun duit. Siap, siap. Siap henteu? Siap, siap. Manehna yang boga duit loba. Heeh, pake naon? Ke nyandung. Nyandung-nyandung segala. Itu mah duit jontor ge. Jeung hideung pendek ya. Beres euy. Pikiranna kan kitu nya. Anu parkiran. Itu budakna. Teh maneh parkiran. Heeh. Bang 2000. Naon blesek sia teh. Kumaha? Hayo. Kemana di mana hayo-hayo nya? Di bata we ku aing. Tak ukur beheungna. da aing teh hayam. Lain hayam belum bogo. Hayam wae. Ayo ayo tuh ah. Ayo. Kurang gawean. Ngan hayu ngan hayu lah. Urang ngilu lah. Entong lah. Ayo geus moal ah. Teruskeun atuh. Proyek besar deui wae. Nah, sok gelak gelek kos kitu eh. Karoyek proyek ieu mah. Geus ah, proyek proyek jebur, jebur Ayo lah. Proyek. Urang ngambil budak heuh. Cuman dibawa budak ke ditu nya. Engke ieu we nya. Ah. Biasa. Siap. Kode. Ah. Tuh. Gelak gelek. Kemana jelema teh? Ing. Tadi wedus. Aya nu aing nu kieu atuh. Aing tadi lagu ku randa. Geus meunang jurusna. Heeh, sayu, bangkat. Mau ieu henteu? Duitna mau henteu? Apa naik tangan duit aing? Nya pan anu 100.000 pan ieu mah. Engke 100.000 teh jadi 8 juta. Sayu. Anjing. Ayo, duitnya. Siap, duitnya. Mantap, bos. Hah. Tah, iya bener ya. Ayo. Siapin duitna, duitna loba. Lu niatkan yang Heeh ya, anu 10.000 jadi 2 juta. Anu 20.000 jadi 4 juta. Ya teh mah duit 100 jeung maneh. Itu urang mah geus embung lah gitu mah. Kenal loba duit mah. Hah? Ya jadi kieu, kamu geus di itu berak duit, main langsung mangkat, ke duit isukan langsung. Geura atuh ya, soe manten. Ini butuh nu manten. Gerak gerak. Ayo ke mana bos? Yun. Ya, alhamdulillah jeung abah. Corona. Gerang kena soe manten teh bere duit bere. Ayo ke mana? Geura tujuannya naon? Tadi teh ya. Tujuannya naon lah? Biasa. Ayo sih. Heeh. Gas. Mayer ngaliwat ke dieu mayer we nya nya asikna. Hei hei hei, lewat dieu tah, dieu. Ngomong atuh dibuka sok. Ayo yuk tuh ditu. Ya tadi dinya. Heeh, engkeng dinya nu itu si Asep heula. Sep, sep. Ayo. Sia ngaruaskeun naik naon? Biasa heuh eta di mana? Eta? Heeh. Ieu tuh gede. Heeh, gampang di ditu. Kagok tapi kitu mah. Heeh, sayu geura. Heuh, hayu atuh. Ding. Ding. Surupan sugan. Majuan, majuan, majuan. Hah? Majuan. Ya. Udah lila teuing di dieu mah. Eta kaya ieu mah. Stop. Ah, yang acis. Sabaraha? Ini bisa ngomong. Oh, ini mah datangan bisa ngomong sok. Sok hayang naon? Hayang naon? Tadi dia yang acis kanggo meser mobil motor. Udah duit 200.000 di handap. Enggak, duit 20.000. Kira di dinya deh. Awa, aya ge 2.000 bah. Sok tunda lumayan keur meuli teh jus. Ini jurik bisa meuli teh jus. Geus bere bruk 20.000 ayo geura dah. Ulah soe teuing. Di dieu mah heuh. Waktuna di dieu mepet soalna. Itu batur narungguan di ditu. Tapi bah 2.000 bisa jadi berapa? 2.000 mah syuting. Tah, geus 20, 20.000 geura geura geura. 3.000 we bah. Ulah loba ngomong geura ih 20.000. Tong nawar, Hah? tong nawar. Ayo geura geura 20.000. Buru, buru tuh ieu satpamna tuh. Ieu mah urang meureun dipotong ku guru jeung guru nu minta duit ka urang. Jeung kesukan jadi lipat-lipat. Di dieu nya bah. Mana? Iya di dieu. Urang mangkatnya. Gela ulah ke mangkat. Aya naon? Duit 20.000 mah teu mahi. Baju. Baju baju buka buka buka. Buka baju baju. Heeh, kaburu sore deh aing ah. Buka buka buka. Arel ieu ka urangna. Baiknya dibawa ka dieu teh. Ieu mah teu meunang lila-lila. Kumaha deui bayang geus. Baju mesti buka. Geus makanya. Heula. Nah, Push up heula. Hah? Push up. Geus nih kunaon. Sabaraha? 50. Heuh, geus bae. Ayo kita. Geus bah. Oh, yang guys. Ah, Yang guys. Ayo kita mangkat mangkat mangkat. makanya. Tunda bajuna. Heeh. Tunda bah. Nya. Boga bajunya. Ayo gerak. Udah balik. Bukan sabaraha menit ya. Aja. Lima. Hah? Bukan. Mana? Itu aing di dieu we. Mai dia. Nah, ayo ayo. Ayo. Ayo ayo gerak gerak gerak. Loba ya, loba. Ya, mana baju we. Aing curiga ya ka budak euy. Aing bener ya budak ya. Mari rata wae. Rata geus. Hah? Oh, rata. Eta baju mah jual. Woi. Jadi kieu sia. Jawab dah. Jadi jelaskeun heula. Udah duitnya duitnya. Jelaskeun heula. Ing, ing, jelasin lagi, jelasin. Ing. Tuh, ing, ing, jelasin lagi, jelasin. Ing. Ente berkesan, ente berkesan. Up. Ih. Aduh. Balik atuh cek aing ge. Kita kelak di mana aneh.